Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sabbit qalbi ala dinik wa ala mahabbatik. Ya Allah, tetapkanlah hati ini dalam agamamu, dan tetapkanlah hati ini di dalam cintamu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Surah An-Nur ayat 3 dugi ke ayat 5. Bismillahirrahmanirrahim. Az-zani la yankihu illa zaniyatan aw musyrikah, waz-zaniyatu la yankihuha illa zanin aw musyrik, wa hurrima dzalika 'alal mu'minin walladzina yarmunal muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati syuhada'a fajliduhum thamanina jaldah wa la tuqbalu lahum syahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Az-zani la yankihu illa zaniyatan. Tatkala sahabat Nabi setelah angkat hijrah ke Madinah, kondisi psikologisnya mulai bangkit karena keadaan di Madinah jeung Mekah berbeda. Tatkala di Mekah mereka tertindas, terintimidasi, begitu datang ke Madinah mereka disambut, dimuliakan, sampai-sampai sahabat Ansor nu gaduh bumi langkung ti hiji berbagi mereka, bahkan nu gaduh istri lebih ti satu pun berbagi dengan mereka. Nah, ya kajantenan di antara sekian banyak sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ternyata aya orang-orang nu teu mapan, para fuqaraul muhajirin anu ngiring di kota Mekah datang ka mana? Ka kota Madinah. Sahabat-sahabat Rasul masih loba anu jadi jomlowato. Jomlowati tawa? Jadi jomblo, tidak gaduh pasangan. Kenapa mereka tak punya pasangan? Bukan tidak punya hasrat birahi, bukan tidak punya keinginan, cuman tegaduh biaya. Nah, begitu di Madinah itu terjadi, ternyata aya nu daraekeun nikah nya para dongdot, para sengseong. Jadi bari sebetulna mereka gareulis bari baleunghar. Ta pelacur-pelacur anu ayeuna geus kersaeun nikah jeung para sahabat, bari maranehanana masih naon keneh jara dijalmi kafir. Mereka butuh perlindungan, mereka butuh sandaran. Daraek we ditikah, siap ditikah ku fuqaraul muhajirin. Begitu mereka penak jeung Rasul, turun ayat ini. Az-zani la yankihu
illa zaniyatan aw musyrikah. Jalma anu tukang zina atau jalma anu berzina, orang ini dipastikan dia akan menikah dengan wanita pezina atau wanita musyrikah. Sabalikna, wanita penzina dia akan menjadi istri dari laki-laki penzina atau laki-laki musyrik. Layan kihu jalma anu zina moal kawin, yatazawwaju moal nikah illa zaniyatan angin ka awewe tukang zina, aw musyrikatan atawa ka istri musyrik. Wa zaniyatu jeung ari awewe tukang zina layan kihu eta moal nikah ka zaniyah illa zanin aw musyrik, kecuali kajalma tukang zina atau musyrik. Kenapa? Selerana sama, munasabahna seperti itu. Lamun bahasa fikihna mina kufu'na sesuaina. Nanging ieu ayat diperdebatkan. Nah ieu teh haram teh ka seluruh umat muslim atau haram teh sebatas khusus untuk para sahabat di zaman Rasul gitu. Aya pendapat nu nyarioskeun ieu ayat berlaku untuk para sahabat di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makana dihandap aya ieu ayat teh dinasah ku dawuhan Allah, wa ankihul ayyama minkum. Ari ayyama teh wanita-wanita yang tak bersuami, baik perawan ataupun janda, baik penzina ataupun tidak. Cuman ari musyrik atau kafir mah memang itu mah tidak dikecualikan. Tetap secara aturan seseorang muslim teu sah nikah jeung non muslim. Kenapa sampai-sampai aya ketegasan penzina tidak boleh nikah, penzina moal nikah kecuali dengan orang-orang zina deui? Dan ini ayat disampaikan ke sahabat, hartina sahabat Rasul kudu selektif. Ulah para radu nunda wadah tong sangeunahna neangan gentong. Karena ada efek berkelanjutan. Naon efek berkelanjutan anak? Nanti anak turunan kita akan mewarisi sikap kepribadian genetik orang tuana. Margi jauh hari sebelum kita punya anak, kita sudah mendidik mereka dari hari ini. Makanya harus menjadi orang-orang yang terjaga. Lamun anjeun resep ngahinakeun, ngalelewe, ngalecehkeun awewe, maka nanti Anda akan punya istri anu sok ngalecehkeun lalaki. Lamun istri ayeuna suka menghinakan laki-laki, maka nanti kalian akan punya suami yang mudah menghinakan wanita. Kalau Anda ingin punya jodoh yang terbaik, jadi orang terbaik. Lamun Anda ingin menjadi jodoh penyayang, Anda harus jadi penyayang. Makanya cinta sejati, kekasih peduli itu bukan mereka yang ingin memanfaatkan kita saat kita berpacaran, karena dalam agama tidak ada pacaran. Lamun ayeuna urang wani patetep-tetep jeung kabogoh, isukan anak urang nu dididik ti saat ayeuna bakal wanieun pacekel-cekel jeung kabogohna. Lamun ayeuna urang wani pacabak-cabak jeung kabogoh,
isukan anak urang bakal wanieun parangkul-rangkul jeung kabogohna. Lamun ayeuna urang wani parangkul-rangkul jeung kabogoh, isukan anak turunan urang wanieun berhubungan badan di luar nikah jeung kabogohna. Karena kita bukan hidup sendiri, kita lagi mendidik anak turunan kita sendiri. Makanya jaga, selektif, lain paduhayang, tapi turunan perhatikan. Wa hurima dzalika 'alal mu'minin, dan semua itu haram bagi orang-orang beriman. Di antawis hikmahna, pertama sabab ngajaga turunan. Engke belang turunan anak. Ai bapana bapak ustad kiai masyhur, pamajikanana manggi di sisi jalan gitu. Ngeuna teh sapotong awakna keur pangaosan budakna teh gitu, sapotong deui keur dicabakan. Naudzubillahi min dzalik. Kedua, akan muncul berbagai prasangka buruk. Lamun orang ayeuna nikah ka penzina, image dari luar sebelum apapun sudah pasti negatif. Disebutna ta'arudul litahumi, ngasongkeun atau mendatangkan prasangka buruk. Katilu, nyaruakeun posisi diri jeung jama-jama pasek atas sabuh bil piski. Makanya cari pasangan hidup terbaik. Da lain sapoyeun mang bi, bedana nu nikah jeung nu bobogohan. Lamun kabogoh mah pasti semuanya baik. Kenapa? Pertama, intensitas pertemuanna lama. Nya atuh teu gagah kumaha Asep panggih jeung kabogohna wong sataun sakali. Jadi modal dikukumpul. Da isukan rek panggih, begitu isu rek panggih ngadadak ka salon, rambutna dikeritingkeun. Tuluy calanana dicopong-copongan, rantena ditambahan, bahkan ngarental lah HP nu rada gagah. Da eta ame engke selfie nampak jelas dalam kamera. Pan lamun dipoto selfie ku HP butut, aduh buram. Keur mah teu pati kasep, kamera tak mendukung. Waduh, bahaya. Nah, tas papange si awewena terus terbayang betapa mapana Asep. Lu jangan tertipu. Kabogoh mah gagayaan. Karena ingin terlihat sempurna di depan orang yang dia cinta. Orang lain bisa tertipu. Anda bicara di telepon, iya di mana, anjen di mana, cinta jarak jauh, setiap ngobrol penuh cinta kasih. Anda belum tahu seperti apa dia bicara langsung. Tapi begitu akad nikah, setiap detik dan menit, hampir tiap jam Anda akan bersama dia. Udang sarekna, keur miceuna, keur ngomongna, keur nyarekana, keur adag edegna, keur kerekna, keur sagala rupana, ente bakal nyaksian. Andai kata Anda melihat dia hanya sebatas dohir, siap-siap Anda akan tersiksa karena tekanan batin. Pengertian anak, jaga turunan orang, cari wanita terbaik, teangan anu paling soleh. Lain urusan bogoh teu bogoh, urusan anak orang isukan jadi naeun. Kitu mikir teh.
Ente bogoh ka bangsat geura isukan anak mana jadi bangsat. Lamun ngukur narek bogoh, nanti Anda akan mempersiapkan dari mulai Anda dan generasi berikutnya, turunan ente akan menjadi para penjahat. Mun kebenaran tiluhur ti memeh ente, orang-orang tua ente orang terhormat, bayangkan dari mulai Anda lah semua itu akan hancur. Karena hidup kita sebatas beberapa tahun, selanjutnya dituluikeun ku anak turunan. Itu adalah alasan kenapa di sini ada penekanan ke sahabat ulah kawin ke tukang zina. Nah, sabab pertama to'nun finasab, nanti generasimu akan menjadi generasi yang jelek. Mana pantas beki akhir zaman kunaon jalma beki warani karena dosa. Kunaon jalma beki teu eulem-eulem ngajalkeun maksiat. Teu da saeutik-saeutik papatungan ti indung bapana. Indungna bapana nu ieu tukang ngobrolkeun batur, nu ieu tukang hasud ka batur kawin, anak namanya tukang ngomongkeun nya tukang hasud. Makana cek Rasul tegas, azani la yankihu illa zaniatan aw musyrikah. Seorang penzina tidak akan menikah kecuali kepada wanita penzina atau musyrik. Kenapa? Al-munasab. Itulah yang cocok layak. Nah, jadi lamun orang bertanya hari ini geuning ayeuna budak teh sabarengal. Budak teh haresa diobrolan. Budak teh ayeuna marawa karep. Beda jeung nyaman bareto ku guru sieunun. Papatah nararapel hari ini 1-2 hari hilang, 1-2 hari hilang. Pertanyaanna boa-boa nung bapana ge. Gitu. Papatungan cek urang. Makanya kita tidak menghakimi orang, tidak boleh menghakimi orang. Agama itu membuat diri kita lebih baik. Orang introspeksi, jadi generasi nu mana orang? Sok sieun isukan anak orang nyapekeun hirup orang. Sok sieun isukan anak orang ngawiwirang orang, naudzubillahi minalik summa naudzubillah. Sok sieun isukan anak orang. Belum ditambah, kenapa akhir zaman semakin berbahaya fitnahna? Lingkungan. Kan beberapa faktor unsur. Aya lingkungan, pergaulan. Itu pun mempengaruhi besar. Itu harapan waras karena cicing can rapi ngajina. Makanya jangan di skip, terus simak sampai selesai. Kaiji alasanana kenapa orang tidak boleh saat itu, supaya menjaga kualitas turunan. Sebab mau tidak mau usia kita terbatas, tapi generasi kita sampai banyak batas. Kedua, kunaon pangna urang dicaram sahabat dulu diwagel supaya naon teu meunang nikah ka jama penzina? Jawabanna karena akan memunculkan prasangka buruk, hargana bakal lagrag. Dan terakhir, alasan kenapa teu meunang nikah kapan zina, karena akan bersamaan dan munasmah tasabuh bil fiski. Jamana fasek, engke orang ngahiji jeung nu fasek. Tah di sini ada efek penularan sifat. Ya Allah karim. Walladzina yarmunal muhsanat, tadi mah jalma zinah, tukang zinah teu nikah ka tukang zinah. Ayeuna mah kulantaran beban dari perzinahan itu berat. Pertama, hukumanana di depan orang banyak dijilid, rame-rame ditonton. Bayangkeun berapa rasa beban anu bakal karasa ku jelema nu keur dijebredna. Kedua, diasingkan. Kenapa? Karena pelanggaran perzinahan ini berbahaya luar biasa dari sisi moralitas, dari sisi kehidupan dan beragama.
ku Bapak diterangkan naon bedana jalma nikah jeung jalma zina. Dengarkan baik-baik, perhatikan ini dan ingat, catat dalam jiwa kalian. Hiji, sebetulnya sedikit perbedaan, tidak banyak, antara orang zina dan orang nikah. Lamun jalma nikah berangkas akad peting malam pertama, mereka bersetubuh 1, 2, 3, 4, 5 jam atau 1 malam. Mereka bersetubuh, mereka dipastikan menikmati persetubuhan tersebut. Aya deui lalaki awewe dia tidak menikah dan dia punya pacar, pada malam yang sama dia pun sama sedang bersetubuh cuman di saung sawah. Yang satu setelah nikah akad di rumah, nu hiji deui di saung sawah da keur zina. Sarua mulai ti adzan maghrib parat-parat adzan subuh. Ilustrasikan gitu. Zaman paatna sarua, nikmatna sarua, prilakuna sarua. Tapi pastikan 1 jam yang dia lewati, nu hiji mah penuh dengan kebahagiaan, nu hiji mah sieun kanyahoan. Setelah itu yang satunya akan penuh dengan bahan-bahan kemuliaan, yang satunya justru akan mendatangkan bahan-bahan kehinaan. Ku indungna teh ditoong, alhamdulillah cenah si Neng geus mandi basah ayeuna mah. Kolot nu ningali anak tas akad nikah barara sebuukna pagi-pagi mandi, mereka berbunga-bunga bahagia. Tapi indung nu nyeuleuh anakna zinah mararandi, dia sudah mulai curiga. Bandingan beda rasana, nikmatna sama, perilakunya sama, tapi dampakna beda luar biasa. Berjalan waktu, anu ieu mah didadaguan, bahkan ngahaja init ka ibu bidan. Begitu aya kabar datang ka bumi, oh mama alhamdulillah cenah positif. Dia bangga. Bebeja ka salakina, bebeja ka mamana, bebeja ka mertuana, bebeja ka dulur-dulurna, bahkan dijieun status dalam media sosial, muka Facebook. Terima kasih ya Allah, aku telah siap menjadi ibu dari anak-anak suamiku. Nu iya sajam hasil nikah. Begitu 4 bulan, bebeja ka tetangga, neangan daharun, olah makanan, hadir banyak anak, banyak orang, baca Quran, bebeja. Alhamdulillah pun bojo nuju ngandung. Tapi yang tadi di saung sawah datang 4 bulan, dia semakin takut. Sabab dia sudah merasakan gening kuring teu head sekian bulan. Gening kuring ieu rarasaan jadi barareda. Ayeuna anak ini sering menyendiri. Lihat perbandingan ulawa ka akhirat dunia heula. 7 bulan nutas nikah ngariungkeun jama, sia 7 bulan geus mulai tara kadeuleu ku jelema. 8 bulan menjelang kelahiran, siap dia mempersiapkan untuk anak yang dicintainya. Seluruh pakaian, peralatan anak bayi, bahkan geus mesen ka dokter. Wah, dijajab ku sararea, ditarungguan ku indung bapana. Yang jinah di kebun sawah atau di saung sawah, dia mencari tempat yang sekira tidak ada orang. Begitu nu ieu budakna borojol nu tanpa dosa, teu nyaho naon, dirawu, dipangku, diadanan. Begitu nu ieu borojol lahir, dialungkeun. Budak anu ieu tambah dewasa, diasuh, dipamerkeun ka batur, dipoto, bahkan setiap hari tanpa status anak asana rugi. Budak dipoto anu keur kumaha we tamreng-tamrengeun ka media sosial, bangga menjadi seorang ibu, bangga menjadi seorang ayah. Si ieu mah tinggal meratapi nasib. Hate leutik moal bisa dibobodo, popotongan pejit anak nu dipikeun dipastikeun bakal jadi kenangan buruk dalam hirupna. Yeung anak aing hirup tawa pae. Perilakunya sama. Nu hiji mah hasil nikah, nu hiji mah
hasil zina. Lamun ieu budak hirup dewasa, bayangkan gue ente, nanti dia punya jodoh, genetik mana yang akan dia lahirkan? Lamun dia mati di saat kecil, tuntutan apa yang akan nanti kita rasakan? Berpikirlah, berat beban zina. Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. Jangan kau dekati zina. Mudah-mudahan Allah ngajaga orang tina segala bentuk hal-hal nu mawa urang kana perzinahan. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi berat beban zina teh mang. Engkena teh kanyahoan ku batur dienas. Napa wae eta teh setempel janinana teh. Geus berubah pamilani anggar we ku batur teh aya nu sono si ada teh engge nyaho lah. Dongdot. Obrot. Ya, pelacur. Jadi cibiran orang. Ai urang sok fokusna ka batur salahna. Lamun batur ngobrol teh urang hayu mikiran obrolan batur, tidak berpikir kenapa orang berbicara seperti itu. Hidup kalau ingin lebih baik, seluruh orang yang katakan ka urang tampung, lalu tanyakan bener tuh orang tuh gitu. Itu lebih baik. Ngan lamun hidup selalu mengomentari obrolan orang, maka kita tidak akan pernah lebih baik. Berat beban zina. Makana Allah ngariksa ngajaga kehormatan manusia. Bisi aya jalma anu pararadu ngadon nuding seseorang berzina. Nah, jadi balance. Satu sisi zina ini dianggap hina, tapi perlu diwaspadai. Jangan sampai ada seseorang meruksak kehormatan, ngeruksak harga diri seseorang gara-gara dia menuding zina. Karena bebana bakal karasa berat, maka Allah bijak orang yang berani-berani nuduh zina. Gitu. Walladina yarmunal muhsanati summa lam ya'tu bi arba'ati syuhada fajliduhum samanina jaldah. Orang yang menuduh orang-orang terjaga, tegesna bukan ahli zina, bukan tujina, bukan penjina, lalu disebut zina gitu. Maka penuduh ini nu nyaritakeun nu ngalaporkeun anu nuding, ketika dia tidak bisa membuktikan dan tidak mendatangkan saksi 4 orang, lam ya'tu bi arba'ati syuhada fajliduhum, dialah yang harus dihukum. Nah itu hukum yang benar itu seperti itu bro. Hari ini kita dapat saksikan pelapor itu bebas, nu dilaporkeun nu kena beban. Jadi aya nama kuduna hukum teh lamun aya jalma ngadukeun ka pengadilan atau ka kepolisian, setelah diadukeun tewak dia manu diadukeun nangan, namun teu bener tuduhan tersebut, yang nuduh harus kena pasal. Gitu kan? Sabab dia sudah mencemarkan nama baik. Dalam Islam, zina itu pelanggaran. Penzina itu harus dihukum. Tapi tidak semudah itu Anda menuduh seseorang berzina. Karena nanti orang ini akan kena hukuman. Karena ini orang akan mendapatkan beban. Dan bebannya bukan untuk satu hari, keterusan beban moral. Maka nuduh zina, orang tidak diberi kesempatan, dijaga. Lamun anu nuduh zina bari teu bisa ngadatangkeun 4 saksi, maka dialah yang akan dihukum. Pertama, fajliduhum samanina jaldah, dijilid. Ya seperti kamari dijilidna. Mun lalaki tanpa baju, mun awe pakai baju tipis, bari ulah nyumput huru hareupeun. Orang banyak jebret bejakeun tak ieu jama teh tukang nuduh zina. Orang ini dihukum karena nuduh zina. Hiji, seimbang teu? Seimbang, itulah adil.
Lalu dia tidak diterima persaksian anak. Bisi isukan manena jadi saksi nyaksian pelanggaran aturan, orang ini harus dipertanyakan karena kamari guys ya mah nggak bohong. Urusan harga diri orang lain dia berani berdusta, apalagi nanti urusan musuh atau siapapun. Jadi ditambah persaksian anak. Aya hukuman moral. Wa ulaika humul fasikun. Label agama mereka bisa dikategorikan orang fasik. Ayo urang bebas, nu nuding mata jadi urusan, nu dituding nu jadi beban. Bener teh? Di lembur aya nu ngiburkeun si anu tas zina. Kita selalu memonis dan menjustis orang-orang yang dituding. Tapi ketika orang itu tidak terbukti, anu nuduhna enjoy bae. Benar. Nah ini masalah. Jadi jalma anu nuding zina bari eta jalma teu bisa ngabuktikeun dan mendatangkan 4 saksi, maka dia dihukum 80 kali jilid dan persaksiannya tidak diterima, dan mereka termasuk kategori orang fasik. Jadi ada 2. Pertama, hukum moral bagi penzina. Deng, beban teh berat. Jaga syahwat. Da geuningan tah manjang sampai ku Rasul mah sahabat ge diulahkeun nikah ka tukang zina. Saking ku awon-awona da engke ngaruksak turunan, ngaruksak wibawa, ngaruksak moralitas, ngaruksak nilai hidup. Kedua, materi hari ini ulah para radu nuding batur, karena harga diri itu tidak bisa dijual belikan. Dina harti ulah sok sangeunahna. Kulantaran ulah sangeunana Allah memberikan batasan. Siapapun orang yang menuduh orang lain berbuat keji lalu tidak terbukti, maka tuduhan itu akan kembali kanu nodo. Disebut teh had kodab, hukuman akan tudingan yang tidak benar. Dua nage berat. Ngan Allah senantiasa memberikan kesempatan. Illal ladina tabu mim ba'di dalik, kecuali orang bertaubat. Seorang penzina teu meunang sote nikah jeung sahabat gitu kan, lamun penzina ini tidak bertobat. Tobatna lain tobat sambal. Jadi teu kaiso teh ka istri zina nu teu tobat. Ari bertobat mah dia menjadi wanita terjaga. Tina musikna dia menjadi seorang mukmin, perilakunya terbimbing aturan dan wahyu. Allah kan maha uning, maha mampu. Bawa-bawa justru anak orang inilah yang akan mendapatkan lebih dari orang lain. Lamun tobat, itu tobat mah. Sebab nanti dia akan bercermin dari hidupnya. Karena orang baik itu bukan yang orang terus mengeluh, karena bukan orang yang terus tertekan beban masa lalu, bukan. Tapi orang yang siap ke depan lebih baik. Sehingga engke lamun tadina bapana bangor, justru karena dia rasakan betapa beban berat dampak tina bangor, akhirnya boga anak da tobat teh. Anak urang mah ulah wawuh jeung bangor bisa lebih baik. Betul. Nah itu tabu. Illal ladina tabu, kecuali orang bertobat. Ayeuna aya awewe bangor ngarasakeun kumaha beban hirup setelah urang hirup rumah tangga, deng mun ti bareta urang soleh. Akhirna
dia jaga anaknya sebaik mungkin agar tidak terulang penyesalan yang dia rasakan. Bisa jadi, benar. Makanya cek Allah, illal ladina tabu. Ini kalau sepotong ngajinya bahaya. Ini bahaya. Mun sapotong, wah cenah euy teu meunang. Aya istisna. Kecuali orang bertobat. Artinya tidak ada penutup jalan kebenaran dalam hidup dunia ini. Tobat masih terbuka lebar. Jangan takut, Allah Maha Pengampun. Asal punya kemauan. Tenanaon, masa lalu yang telah terlalu hanya dijadikan sebatas ukuran untuk lebih baik di masa depan. Kecuali orang yang bertobat, maka dia akan mendapatkan ampunan Allah dan kasih sayang Allah. Nanti diberi ilham bimbingan ku Allah sehingga terjaga tina sikap pasekna. Lalu dia moralitasna akan dikembalikan. Nu tadina teu ditampa naonna persaksian bakal bisa diterima dan memang selesai masa-masa pasekna daku tobat ya. Jadi taya bagerna Allah teh gitu. Selagi kita mau, masih banyak jalan untuk lebih baik. Jadi ulah mengutuk diri deh, da mimah bareto bangor geus bareto mah teu nanaon. Ti ayeuna kaharep sok sing jadi jamaah soleh. Gitu. Ya mah aduh abi mah kamari bangor aya naik deui. Atuh mah waras-waras hirup teh gitu mah. Isuge insyaallah abi teu bangor deui. Astagfirullahaladzim. Ya mudah-mudahan dari pengajian ini kita mendapat berbagai ilmu dan hikmah. Allah memberikan berbagai kekuatan hidayah dan inayah. Hirup orang dijaga ku Allah dari segala bentuk akhlak-akhlak yang tak benar. Nu ngaruksak harga diri, nu ngaruksak nasib turunan, nu ngaruksak nilai keimanan, termasuk jaga diri orang supaya tidak mudah mengidentikan kesalahan kepada orang lain, karena itu pun sama punya dampak resiko lain mukul dunia tapi sampai akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Shadaqallahul adzim.